nah kumaha mang cenah eta teh duduk masalah teh nepikeun ka pacengkadan rongkah sa Indonesia ngomongkeun kieu tah kieu nya saestuna mah kitu nya ari Kangjeng Nabi anu kacarioskeun kagungan putri namina Siti Fatimah gitu. Siti Fatimah kagungan caroge Sayyidina Ali, ngadahup ka Sayyidina Ali kagungan putra nyaeta dua Sayyidina Hasan sareng Sayyidina Husain. Tah ieu nu ka Indonesia urang kacarioskeun nya nak soko nya turunan ti Sayyidina Husain. Sayyidina Husain kagungan putra jenenganana Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin kagungan putra Muhammad Al-Bakir. Muhammad Al-Bakir kagungan putra namina Syekh Ja'far Shodiq. Syekh Ja'far Shodiq kagungan putra jenenganana Ali Al-Uraidi. Ali Al-Uraidi kagungan putra namina Muhammad An-Naqib. Muhammad An-Naqib kagungan putra Isa Ar-Rumi atanapi Isa Al-Muhajir teh eta. Tah Isa kagungan putra Ahmad. Tah tidinya tah anu jadi pacengkadanana teh nya kitu saur Kiai Haji Imaduddin numutkeun panalungtikan anjeunna Syekh Ahmad bin Isa teh kagungan putra teh mung 3 wastana teh Muhammad nya lajeng Husain Ali gitu. Ari anu atos dimaklum ku kaum Ba'alawi nyata para Habib daya cenah gitunya tadi dia ieu cenah Ahmad bin Isa teh kagungan putra anu jenenganana teh Ubaidillah. Tah eta keukeuh eta teh anu engke kahandapna teh aya alwi teh ya eta nepi ka rame ada kitab teh nepi ka samobil eta teh dibaraca deui nya ku ayana Kiai Haji Imaduddin Utsman